Baraya hayu ngiring sareng abdi ka pasar yeuh. Abdi teh bade babalanja. Tah mimitina abdi teh bade meser heula bumbu yeuh di tukang bumbunya. Milihan heula ieu bawang bodasna atuh sararae. Ih, ini bararadag kieu euy. Ser kentang oge sareng jeruk abdi teh. Sos tiram 2 bungkus 5.000. Ah, janten 25-eun babalanja di dieu teh. Wangsulan 75 lanjut ke tukang sayur. Tadi dieu teh abdi meser terong sareng bonteng nu dibungkusan kieu teh 5.000 3 bungkus. Meser sawi hejo 5.000, janten 10.000-eun di dieu. Berapa? 10. 10. Ser sampo 2 5.000. Ieu 5.000 deui sakantong tuh engkol sareng wortel. Meser hurang 15.000 saparapat. Pindang bandeng 7.000 hiji. Tahu bodas sareng coklat 5.000-an. Tahu sayur 5.000. Ser cau amon rontokan ieu 5.000 sakeresek. Mayan keur ngadamel kue. Samemeh uih de jajan heula ah. Ieu meser mie 5.000 sareng pastel 2 4.000. Menang 2 jingjingan ieu baraya. Aduh cangker reureuh heula tuh ngagincling abi teh mapah tebih keneh. Tepi oge yeuh di pawon alhamdulillah. Tadi teh abi babalanja di Pasar Pelita, Tanjung Priuk, Jakarta Utara nya baraya. Nyandak acis 100.000 teh angsulan keneh sakieu. Tong hilap bersyukur nya baraya.